Hah, kehidupan kemajuan-kemajuanna kieu-kieu we. Boga duit. Hayang jeung hayang kawin ya. Gedeng di puasa, puasa lebaran, can dulur-dulur datang pasti nanyakeun. Iraha kawin, iraha kawin. Ih, aing. Pusing aing. Ipare arodoh amat dulu. Gak. Kan. Eh, kumaha deh senangin lah. Kumaha kieu? Kumaha coba? Ah. Oh, gitu. Kieu nya. Ih, lain. Kumaha ya, kumaha? Yo, tah. Oh, oke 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 oke. Oh, gitu yo. Ih. Kumaha ya? Ih, oh, edan atuh kumaha ya, bos? Ja aing kitu geus sade atuh. Salah bae imah aing hirup. Kan itu salah kieu salah. Pusing aing mah. Dia mah teh bagawe siga naon bae, siga kodok bae. Alo kieu tah. Alah kieu teh. Ye, aing. Hadis teh bagawe. Oh, atuh kumaha ya, bos? Jek tadi ge kitu atuh. Jek oh, arateul bela. Aing. Muja tuh dia teh, kaditu dia balik muja ulah gawe bagawe di teguna amat dia. Pacar muja dia. Ayo itu. Leutik keneh, Jel. Yang 1000-an, 50 palsu. Wik wik nya teh wik. Wik palsu, wik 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 gitu. Neng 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 gede neng. Mah, emeh. Saya tadi kebun aing. Ya mantep ya. Hoi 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 hoi. Hoi hoi. Beneran. Simut simut simut. Simut di mana simut? Simut mana simut jauh di mana simut? Simut tadi mah buluan tuh. Nya. Bulu-bulu naon simut buluan. Orek orek. Awas. Goblok, katipu aing anjing. Oh, dusun. Tipu. Oh, itu untuk kepalingan. Dusun. Apa kalau pakai aing ieu? Jual pakai apa gitu ya aing, yang kawin. Ayo tuh. Oh, kan tengah kan. Ayo tuh. Eueuh tengah jel. Eueuh. Boloon lemak. Teu wani nya. Oh, teu nyaho. Aduh, buku manek maling. Betul aing lapar gagal ieu mah. Kemana urang? Ayo mucil. Mana? Usaha deui maling. Eh kakak sok mulian pare lain. Oh. Urang rek ngajual ieu tapi meleng pare jagung. Tuh ada sih baraha hayangna. Atuh sa eta mah kakak rek baraha ta. Wih bagus ieu. Berat los asal modal jeung kawin be, los jeung daun-daunna los urang mah. Teu ieu teu neko-neko geura dibeli be kabeh. Geus meunjeuh duit nang ke di imah, imah urang keur buru-buru teu mau duit. Deal nya kaya. Oh, yuk burung. Oh, ka mana nya? Ka ditu. Boloon si eta. Alah, tuh aing raga gelap sendal aing. Ya Allah, hanya kepada-Mulah hamba meminta dan hanya kepada-Mulah hamba memohon. Ya Allah, pertemukanlah hamba dengan jodoh hamba, ya Allah. Amin, ya Allah. Aing garati amat ieu na hirup deui seuneu. Katina. Ya Allah, coba aing yuk kirimkeun koper yuk ragageun yuk boh aing pusing amat aing teu boga kompor. Atungku tuh hurung-hurung ieu balarak beueus bae. Wuh, pusing amat teu boga kompor. Oh, edan. Ya Allah, aing hayang boga kompor gas. Oh, nyunsun teu hurung-hurung, pusing aing. Menangis. Alah, Jel. Aing ceurik ngabayangkeun daun dangdeur. Daun dangdeur. Aduh. Aduh, aing nyeri yo. Kumaha nya? Kumaha yang ngurung kieu? Ih. Aduh. Nyanyi. Ya meja ah. Ya. Lapar. Aing dahar aing poho poe di can dahar di bae. Nek, gaduh obrolan ieu. Tapi kin wih heula ieu barau ieu tos di sawah kin karompoknya. Nah. Nuhun A. Entosnya heula A. Oh, mengaikan di laut. Paksa lancar. Oh, aing sedih aing kadang ari ka dieu. Asa dong minta sumbangan ka dieu. Lagap. PDB tuh. Yo. Bismillah. Waalaikumsalam. Calik A. Oh, ya. Bade ngomong naon A, ameh bade ngomong serius. Nuhun Neng, A dieu bade lamar Neng. Jadi A tos gaduh modal ngajual ieu, ngajual kebon A anu ditu anu kebon jagong put padahal mah heman eta kebon jagong subur. Cacingna loba pake ngeuseup we ku ustad teh ustad eta heman banyak mah balai nikah sareng Neng kumaha gitu Neng. Oh, mohon ge kin Neng wawartos heula kana orang tua Neng. Entos Neng, awih nya. Nuhun. Ditunggu nya kabarna. Nuhun A. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati A.